Assalamualaikum dulur-dulur. Papendak deui sareng abdi. Jawar ganteng dikit. Oke dulur-dulur. Mun dulur-dulur bener asup ka channel ieu, channel Yakin Like, tong ilapnya di subscribe. Soalnya loba video abdi kercah-cahan. Nah dulur-dulur, di video ayeuna judulna simpel tapi manfaat. Ngan eta loba nginum Cibodas. Nah, sepele emang. Tibang nginum Cibodas kuat dijieun videona. Ulah gagabah dulur-dulur. Mun dulur jarang minum Cibodas, loba dampakna kana awak urang. Urang sabagai manuk hirup butuh ngaranna cai. Lamun eueuh cai di alam ieu geus pasti mulai jamli anu hirup. Yeuh dengekeun dulur-dulur. Usahakeun nginum Cibodas sapoe teh 8 gelas atanapi kira-kira 8 liter. Salah 2 liter. Ulah loba teuing, ulah tara teuing. Mun urang saimbang nginum Cibodas, kana awak ngalancarkeun percinaan. Sok bayangkeun amun tara nginum, jigana micin ge rese. Terus deng ngaretar listrik racun nu aya na awak urang. Terus manfaat nu lain jeung hatkeun kulit jeung buuk. Kumaha coba mun tarang minum Cibodas, kabayang dina awak urang ge pring. Terus manfaat nu lain pikeun lingkatkeun katahanan awak urang. Sok tingali jelema nu tarang nginum Cibodas masuk rada error pan, rada